Assalamualaikum, alhamdulillah ya bagja Kang Mamat tos penak jeung Mak Daster lah jeung Rere ka dieu tampil atuh. Wah, ieu kreator sukses. Tama. Tah, kita Tah. tinggal masih boboloko tuh. Base telas ngonten. Pokoknya mah kudu aya perjuangan, Ah, lamun hayang tinggal. aya kesuksesan ya kudu melalui proses. Tuh. Karena tidak semudah membalikan telapak tangan hayang jadi konten kreator teh. Abi ge ieu keur beberes tuh, ayeuna mah tanpa kameramen. Tanpa kameramen Sendiri, tuh, sendirian tuh si emak Sebelum langsung. pulang teh jangan lupa HP dimasukkan. Tuh, ah bener eh, si emak. Opat HP na gitu, tinggal tingker jang naon. Si emak yang sukses kumaha ya. Kalau mau sukses jangan takut melalui proses. Ikuti alur kehidupan. Masing urang adug-adugan ngonten lamun can aya bagian mah hese, tapi setidaknya dibarengi doa, ikhtiar dan berusaha pasti. Jelema mah kun payakun teh bakal terbukti lamun Allah udah mengizinkan. Ah, Inti nama semangat. Tah semangat nah intina mah re tah dangukeun emak pokona mah. Bikinlah konten yang menginspirasi. Lamun bisa mah nu aya eusi video teh jang pembelajaran yang masyarakat luas. Cuman kan eta mah kembali deui ka pribadi masing-masingnya konten kreator erek ngambil konsepna siga kumaha. Cuman jangan orang sudah melakukan kesalahan diikuti lagi. Gitu. Oh, sip. Semangat. Sip, hatur nuhun mak. Sami-sami. Ah, alhamdulillah. Tuh. Alhamdulillah guys. Ah.